Pikir ah, sugan aya rezeki hari ini. Anjir, bonsaina aralus euy. Si Panton ieu mah. Wah, aing paling hiji itu. Anjir, anjing halus kitu. Jual ku aing eta. Ah, rokok aing teu boga rokok ya. Na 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 asa salah legar kieu anjir ye tetangkalan dewek ye euy. Cuaca keur panas disebrot ku nu kieu nya heueuh seger atuh. Siga jelema euy. Jelema teu wauh itu mah saha euy. Ieu meureun nya anu bongsai aing laleungitan teh si kede meureun. Ku aing intip kieu carana mah ya jelema teh ya sana beda ya. Ieu nah ku aing mah. Oh, sasaha kitu euy. Sarapi kieu. Oh, aing aing 10 kali ka dieu hasil wae anu ieu. Anjing nu eta alus mah euy. Cek aing ge ieu si koplok teh anjing jelema nu ngawelek teh. Dan beunang ku aing bata sakalina. Kamalina antuin bongsai laleungitanna ieu si kede. Sia beunang ayeuna mah ku aing. Ini lumayan yen hadena euy. Wah, goblok sia beunang aing sia eta aing balik euy. Balik euy. Balik euy. Anjing, anjing. Goblok aya nu bogana. Anjing, aya nu bogana aing. Paur diteungelan ku warga. Nyebut aing di dieu. Luas anjing. Gila aing. Aduh. Aya naon si Sagus teh? Gararaneng kieu. Ah, si Apus aya naon euy gararaneng kitu tuh. Pus, aya naon euy gararaneng? Euy. Biar maling euy. Maling ieu naon teh bongsai. Kapanggih basil anjing. Kepung ka ditu ka barudak bejaan. Aya saurang make baju hideung. Ka ditu 10 sok-sok mana mah. Asli eta teh Gus. Kurang-kurang kepung tadi atuh. Oh, euy. Jelema teh ka mana euy tadi euy? Pasti moal jauh di dieu keneh ieu. Si koplok teh. Aing mun beunang si Dul. Hoi. Doi, aya kumaha? Mana da eueuh saha? Lompat ieu euy. Da ieu moal jauh pasti oge. Nyumput beuh kada tinggal heula. Moal jauh ieu mah euy. Nya nyumput sigana mah. Urang ka dieu teangan heula, ka teangan ka dieu euy. Ka dieu heula euy, moal jauh di dieu euy. Hayu ka dieu. Mana? Moal moal jauh ieu mah euy pasti. Nyumput sigana mah nyumput. Aya ya moal jauh keneh di dieu ieu mah. Sakirana beunang mah urang tenggeulan mah. Urang bikeun ka si RT. Heeh, lalapkeun di nu leuwih mah. Si RT urang euy ngaleungitan euy. Kade eta euy panon tingalikeun panon jeli. Da moal jauh moal. Moal moal jauh. Jeung reungit goblok aduh. Si aman berenangnya. Teu kuat hayang gojol anjing. Ah, aing bae anu si aman beureun ah. Oh, yakin mamanya aing. Euy ka mana nyumputna euy geus gila itu teh. Heuh, aing ge euy. Mar kesel itu euy. Eta jelema mah apa raina mah eta euy. Mun mun ayo mah mun Wawuh eta wawuh. Mun panggil di jalan gitu inget kan urang. Raina masih keluarga dieu. Da pasti oge euy mun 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 eta mah mun beunang heuh ka teunggeul tongongna pasti nggak muyupuk di dieu teh tah di dieu teh. Urang mah apa eta euy jelemana eta beungeutna eta asa telumrah gitu eta nama. Dinya cing engke bisi mesi men kurang di kontak kudu standby yo. Heeh, salah. Ayeuna mah. Wah, ka mana da? Heeh, siap lah ini. Udah lila ieu sabaraha jam ini ngan ieu eueuh mah. Rek ka magrib dieu. Oh, bae lah. Alhamdulillah kena sakieu ge teu beunang eta nama. Kaburu kagerewahkeun. Ke mana eta mah kudu standby we oh HP bisi peuting balik. Ah, meureunnya kana bonsai nya. Heeh, da atuh bonsai urang urang mah da atuh lain acan. Ecek-ecek itu tempo kaciri ku dinya ge mah tara ieu nya. Heeh. Oh, bangsa ieu urang mah. Sekali nu meuli ge aja 17 juta nu murah teh. Nu leutik ya. Nah ieu mah tuh menang neteskeun ti nu siki. Wah, lila atuh nya. Nu siki ieu mah. Oh, katakan pasti nu arapal mah. Bos, itu lain, Bos. Mana tuh tinggal itu itu. Oh, eta sia. Iya, itu aingnya nya. Iya nya. Oh, iya. Orangnya mana? Ampun. Asa teh ya. Aing ieu mah anjing. Aduh, banyak deui. Aduh, ulah bicara Pak. Ya naon atuh? Naon jeung kuat Pak, ieu ada Pak ya. Naon atuh? Asia rek naon? Jeung hidup. Ah, anjing hayang modal aing. Anjing bau anjing. Kacau saeutik ini hayang bau. Iya teh anjing.